Bismillahirrahmanirrahim. Babu man ari bab martelakeun jalma da'a anu ngagero itu si iman sohibahu kabaladna itu iman. Panakoso tuluy ngurangan itu iman minismihi tina ngaranna itu si sohib harpan kana hiji huruf seperti aslina sidik dik dik gitu. Atau waram dan sama lain sahuruf eta mun eueuhna gitu. Lamun ai ii gitu. Jadi eueuh. Wa qala Abu Hazim an Abi Hurairah qala li ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abahirin. Kana lapad ya Abahirin. Kadah nama ya Aba Hurairah. Hadasana sahabul walid akhbaruna sa Syu'aib bin Zuhri qala itu Zuhri hadasani sahabu Salamah bin Abdurrahman anna Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat Siti Aisyah qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah he Siti Aisyah hadza ari ieu eta Jibrilun Jibril yukriu macakeun itu Jibril ki ka anjeun assalama kana salam. Kultu ngucap kami wa alaihi jeung eta tetep ka Jibril assalamu ari kasalametan wa rahmatullahi jeung rahmat Allah. Qolat itu Siti Aisyah wa huwa jeung ari itu Jibril eta yaro ningali itu Jibril makana perkara lanaro anu henteu ningali kami kana eman. Hadasana sa Musa bin Ismail hadasana sa Wuhab hadasana sa Ayub an Abi Kilabah an Anas radhiyallahu anhu qala Anas kanat bukti sa Ummu Sulaim pisakoli eta tetep dina tedamang wa anjasatu jeung ari anjasah gulamun nabi tegesna bujangna nabi sallallahu alaihi wasallam yasuku eta ngawal itu gulam bihinna ka itu Ummu Sulaim faqala sa nabi sallallahu alaihi wasallam ya anjasa atawa ya anjasu he anjasah ruwaidaka kudu alon-alon anjeun saukoka ngagiringkeun anjeun bil qawarir kana anu saperti botol atawa anu gampang pupeusna. Babul kunyah ari mamertelakeun gawe kunyah li sobi pikeun budak qobla ayyulida dina samemeh yen dilayulada dina sabebeh yen dilahirkeun itu si sobi li rojuli pikeun hiji jalma. Hadasana sa Musaddad hadasana sa Abdul Waris an Abi Tayyah an Anas qala itu Anas kana buktos sa Nabi sallallahu alaihi wasallam eta ahsananas pang sae-saena manusa naonana hulqon akhlakna wa kana sareng buktos eta tetep lipikeun kami saha ahun dulur lalaki yuqalu dibahasakeun lahu ka itu ahun saha Abu Umar qala itu Abi Tayyah asibu nyangka kami hu ka itu Anas Fatimun eta disapih itu Anas wa kana sareng buktos Kangjeng Nabi eta ida jadi mana-mana sumping Nabi kola tah ngadawuh Kangjeng Nabi ya Aba Umar he Aba Umar ma eta naon paala ari ma eta naon paala ari migawe naon anu ghairu manupiit atawa manukletik nugoru ari nugor eta kana bukti itu aba yal abu eta ulin itu aba bihi sartana itu nugor parubama hadoro mangka samang-samang sahadir nauna salatu waktu salat wa huwa bari ari Kangjeng Nabi eta fi baitina tetep aya di imah kami payamuru tuluy marentah Nabi bil basat kana ngamparkeun alladzi anu tahtahu anu aya di sahandapeunana itu ladi payuknasu tuluy disapukeun lain ngamparkeun atuh. Namun cik orang teh barat teh ngeprukeun bil basat kalawan kana ngeprukeun alladzi anu tatahu anu aya di sahandapeun itu ladi payuknasu tuluy disapukeun itu ladi wayundou jeung di kepretan make cai itu ladi sumayakumu tuluy ngadeg Nabi nawanakumu jeung ngadeg urang sadayana kholpahu ditukangeun Kangjeng Nabi payusoli tuluy salat Nabi bina sartana kami. Babu takani ari bamertelakeun gawe kunyah bi Abi Turab. Ku Abi Turab
wa ingkana ting sanajan bukti etalahu pikeun jalma naon kunyatun ukhra kunyah anu sejen. Hadasana sa Khalil bin Mahlan, hadasana sa Sulaiman qala Sulaiman, hadasani sa Abu Hazim an Sahal bin Sa'an qala itu Sahal. Ingkana yen bukti naon ahabu asma'i aliyin radhiyallahu anhu pang dipikaresepna pirang-pirang jenengan munggu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ilaihi ka Sayyidina Ali eta la Abu Turabin yakin Abu Turab. Wa ingkana jeng lamun bukti itu Sayyidina Ali layap rohu eta yakin bunga Sayyidina Ali ayyun a kana yang disebut itu Sayyidina Ali bihaku itu Abu Turab wa masamma jeng tenyebut hu ka itu Sayyidina Ali Abu Turab ku Abu Turab ila nabi kajaba kangjeng nabi saha ila nabi kajaba nabi godoba bendu itu Sayyidina Ali yauman dina hiji poe Fatimata ka Siti Fatimah. Pakhoroja kaluar itu Sayyidina Ali foto jahat tuluy ngedeng itu Sayyidina Ali ilal jidar dina emper atau gigir ilal masjidi di caketan masjid. Pajaat ras datang huka Sayyidina Ali sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yutbi'u nuturkeun kangjeng Nabi huka Sayyidina Ali fakola maka ngadawuh Nabi wa ari Ali idha itu dha mutoji'in eta anu nuju nyangkere atau keur ngedeng sudah pilji dari dina nyang harupan bilik maksudnya dina naon di masjid. Pajaat tuluy datang huka Sayyidina Ali sanabi sallallahu alaihi wasallam wa amtala ajeng minuhan dhahrohu kana tonggongna Sayyidina Ali naon turoban naonana turoban taneuhna. Pajaala tuluy ngajadikeun sanabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu eta ngusap nabi aturoba kana eta taneuh antuhrihi tina tonggongna Sayyidina Ali. Wa yaqulu sareng ngadawuh Kangjeng Nabi, ijlis kudu diuk anjeun ya abaturob he bapak natanu. Kita sasakala. Sayidina Ali ge ngamek ka Siti Fatimah. Duh init imah. Initna ka masjid. Ugolehan di masjid teh bari nyang hareupan bilik. Da lain ku keramik baheula mah kunaon? Kursi. Kursi. Tanah di pembahasan. Babu abogodul asma ariba mertelakeun pang dipika benduna pirang-pirang ngaran ilallahi mungguh Allah. Hadasana sahabul yaman akhbaruna saha syu'ib hadasana sahabu zinad anil a'raj an abi hurairah kola itu abu hurairah kola sa rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhna itu akhnal asma aripang goreng-goreng na pirang-pirang ngaran yaumal kiamah dina poe kiamah indallahi mungguh Allah tasamma eta rojulun hiji jalma tasamma anu dingaranan itu rojul malikal amlaku ngaran malikal amlak lumayan iya jang naon jang acara hitanan jang acara naon deh lahiran. Hadasana Sa'ali bin Abdillah hadasana Sa'sufyan an Abi Zinad anil Aroj an Abi Hurairah riwayatan kana hiji riwayat kola itu Abi Hurairah akhna usmin aripang hina-hina nangaran indallahi mungguh Allah wa kola Sa'sufyan goyro marot di goyro marotin barina henteu sabalik kana lapad akhna ul asma indallah eta rojulun hiji lalaki tasama anu dingaranan itu rojul bimalikil amlaku ngaran malikil amlak raja na raja raja na pirang-pirang raja kola Sa'sufyan yakulu sagoiru salianti itu Abi Hurairah tafsiruhu ari tafsirna itu ismun eta sahansah te sarua raja di atas raja. Babu kunyatil masrik itu teh musyrik piraku bener ye ariba mertelakeun kunyahna masyrik waqala samiswar samitu ngadangu kami anabiya ka kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawuh nabi illa ayurida kajabayan ngamaksud sa ibnu abi thalibin ibnu abi thalib. Hadasana sahabul yaman ahbaruna sa syu'ib an az-zuhri hadasana sa ismail qala itu ismail hadasani saha akhi dulur lalaki kami an sulaiman an Muhammad bin Abi Atik an Ibn Shihab an Urwah bin Zabir atau Zubair
anna Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma akhbaro eta nyaritakeun itu Usamah huka itu Urwah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rokaba rokiba eta numpak Nabi alaihi marin dina luhureun himar alaihi eta tetep dina itu himar kotipatu padakiyah ari amparan anu bangsa padak. Usamah bari ari Usamah eta waroahu di pengkeureunana Nabi yang ngudu ngalayan Nabi Sa'ad bin Ubadah ka Sa'ad bin Ubadah fi Bani Haris di Bani Haris Ibnil Khajraj tegasna Ibnul Khajraj qabla waqati Badrin dina samemeh terjadina perang Badar. Pasaro tuluy berjalan Kangjeng Nabi sareng Usamah hatta marro sehingga ngaraliwat itu Nabi sareng Usamah bi majlisin kana hiji majlis fi tetep dina itu majlis Abdullah bin Ubay bin Salul ari aya Abdullah bin Ubay bin Salul. Wadhalika jeung ari itu madzkur eta qabla ayya salama dina sabebeh yen Islam sa Abdullah bin Ubay. Faidan mangka dina nalika na kitu fil majlis tetep di jero majlis akhlatun ari aya pacampur minal muslimin antara muslimin wal musyrikin jeung musyrikin. Abadatil ausan anu nyembah patekong wal yahud jeung yahudi wa fil muslim jeung eta tetep di muslimin Abdullah bin Rawahah ari aya Abdullah bin Rawahah. Palama gosia tulis samang-samang sanutupan al majlis saka majlis naon aja batu dabati kekebul sato atau watu tumpakan khomaro khomaronya tah nutupan sah Ibnu Ubay. Ibnu Ubay anpahu kana irungna itu Ibnu Ubay atau Abdullah bin Ubay biridaihi ku solendangna itu Abdullah bin Ubay wakola itu Abdullah bin Ubay la yakbaru la takbaru ulah ngebulan aranjeun kabeh alayna ka kami. Pasalamat tuluy maca salam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihim ka itu nu kabeh sumawa kopa teras cicing Nabi panazala teras lungsur Nabi pada tuluy ngajak Nabi hum ka itu nu kabeh ilallahi ka Allah wa qura'a jeung macakeun Nabi alaihim ka itu nu kabeh alqur'ana kana alqur'an. Pakola lahu kakang jeng Nabi Sa'amdullah bin Ubay bin Salul ayuhal mar'u he eling-eling jalma la ahsana te ayaka alusan eta tetep mimma tina perkara takulu anu ngucap anjen ingkana lamun bukti itu maha koneta hak falatu di mangka ulah milaraan anjen naka kami bihiku itu umma fi majalisina di majlis urang sadayana. Paman maka sahajalma naja anu datang itu umman kaka anjen faksus mangka pek macakun anjen alaihi ka itu umman. Kala Sa'amdullah bin Rawahah balak ya Rasulullah paksa mangkami kudu minuhan anjeun naka kami fi majalisina di pirang-pirang majlis abdi sadaya fa inna dasanya na abdi sadaya nuhibu eta mikaresep kami dalika kana itu umma. Pastaba tuluy silih cacat sal muslimuna muslimin wal musyrikuna jeung musyrikin wal yahud jeung yahudi hatta kadu sehingga yan ampir itu nu kabeh yatasawwaruna eta ricuh ricuh teh naon tuh bentrok itu nu kabeh falam yazal tuluy teu eureun-eureun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafidu eta nenangkeun Kangjeng Nabi hum ka itu nu kabeh hatta sakatu saengga yen rarepeh itu nu kabeh sumarokibat ras numpak deui sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dabatahu kana tutumpakan Nabi pasaro berangkat Nabi hatta dakhola saengga yen lebet Nabi ala Sa'ad bin Ubadah ka Sa'ad bin Ubadah faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wae Sa'ad Sa'ad alam tasma nahan teu nguping teu ngadangu anjeun makana naon kola anu geus ngucap sa Abu Hubab. Abu Hubab yuridu ngamaksud Nabi Abdullah bin Ubay ka Abdullah bin Ubay kola ngadangu Kangjeng Nabi kada bit Sa'ad berenya kola itu Sa'ad kada kana anu wa kada jeung kana anu lain tawanya yuridu ngamaksud Kangjeng Nabi Abdullah bin Ubay kola ngucap itu Abdullah kada kana anu wa kada jeung kana anu fakola maka ngucap saha Sa'ad bin Ubadah Rasulullah hey Rasulullah bi abi demi bapa kami anta ari gusti naon teh api ipi tau. Eta muga ngamaaf gusti anhuti itu Abdullah bin Ubay waspah jeung muga ngaluluskeun gusti
Pawaladi mangka demi zat angsala anu geus ngalungsurkeun itu ladi alaika ka Gusti Alkitab kana kitab laqad jaa yakin nyata geus datang saha Allah Gusti Allah bil haqi kana hak alladzi anu angsala anu geus ngalungsurkeun itu ladi alaika ka Gusti walaqad istalaha jeung yakin nyata ngaluluskeun saha ahlu hadhil bahra ahli ieu lautan ala ayatawaj latawaj naon teh ya tawiju hah ya tawiju gitu kana yen mere mahkota itu ahluhu ka itu Abdullah ya tawiju asalna tina taja ya. Taja teh mahkota bener lamun jata duka jata wahyang sobu jeng nyolendangkeun itu ahli hu ka itu Abdullah bin Ubay bil asobah ku solendang falama roda mangka samang-samangsa nolak salau Gusti Allah dalika kana eta mazkur bil haqi kalawan hak atawa ku hak alladzi anu anto anu geus maparin Gusti Allah ka ka Gusti syarikota ancur itu mahkota atawa taja bidzalika ku itu hak fadzalika mangka kulantaran kitu fala geus migawe itu Abdullah bihi kala itu dalik makana perkara roaita anu geus ningali Gusti papa tuluy ngamaaf anhuti itu Abdullah bin Ubay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sareng bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabah yang funa eta ngahampura itu nu kabeh anil musyrikin ti musyrikin wa ahlul kitab jeung ahli kitab kama amaro saperti kama sapertikeun perkara araw amaro anu geus marentahkeun hum ka itu nu kabeh salo Gusti Allah wa yasbiruna jeung salobar itu nu kabeh alal adzan atepan kana pilara. Qala sallallahu ta'ala Allah ta'ala wala tasma'unna minal ladina utul kitab al-ayah wala tasma'unna jeng yakin nguping aranjen kabeh nyaan minal ladina tijalma-jalma utu anu diberi itu ladina al-kitab akan al-kitab wakola sarang adawu Allah wadda kasirun min ahlil kitab wadda kasirun wadda ngarepken saha kasirun kalalobaan min ahlil kitab ti ahli kitab bakana maka bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta'awalu eta nafsir ke nabi fil afwi kana ngamaaf atawa ngahampura anhum ti itu nukabeh ma amaro salagina marentahu kakang jeng nabi salo Gusti Allah bi kalawan itu afun hatta adana adina sehingga yang diidinan bit salah hatta adina sehingga yang ngidinan Allah lahu kakang jeng nabi pihim di itu nukabeh palama goza mangka samangsa-mangsa perang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badaron kana perang Badar pakotala tuluy ngabunuh sa Allah Gusti Allah bihaku itu gozwun man kajalma kotala anu ngabunuh itu man min sonadidil kufar ti pirang-pirang gegeden pirang-pirang jalma kafir wasadati Quraisyin jeung pimpinan Quraisy. Pakopala tuluy mulih sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu jeung pirang-pirang sahabatna Nabi washabuh berarti. Mansurina barina anu meunang pitulung kabeh. Gonimina tur anu untung kabeh mahum tetep sartana itu muslimin usaro ari pirang-pirang tawanan min sona didil kupar ti pirang-pirang gegeden pirang-pirang kafir wasadati Quraisyin jeung pimpinan Quraisy. Qala sa Ibnu Ubay bin Salul waman yang jalma mahu tetap sartana itu Ubay minal musyrikin ati musyrikin abdatil awsan tegesna tukang nyembah patekong hada ari iya eta amrun urusan kota wajah anu nyata zohir itu amrun fabayi'u mangka bekudu beat arajan kabeh Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal Islam natepan kana agama Islam paslamu tuli Islam itu nukabeh. Hadasana sa Musa bin Ismail, hadasana sa Abu Awana, hadasana sa Abdul Malik an Abadillah bin Haris bin Naufal anin an Abbas bin Abadil Muttalib kola itu Abbas ya Rasulullah hal nafakta naha bisa mere manfaat Gusti Abatolib ga Abatolib bisayin ku hiji perkara painahu dasanya na itu Abatolib eta kana bukti itu Abatolib eta ya
Yahwitu ngajaga itu Abu Thalib kakak Agusti wayak dobu jeng ambek atau ngabela itu Abu Thalib laka kakak Agusti. Kalau ngada ukang jeng Nabi naamnya, wa ari itu Abu Thalib eta fi doh dohin ayah di napang deet deetna minarin tina naraka. Laula ana lamun mahente kami ari kami lakana tah bukti itu Aba eta fi darkil asfal dina dasar panghandap-handapna minanari tina naraka di pangdeetna siksaan Aba Thalib. Babul muarid arba mertelakeun nyisindiran manduhah eta nunjukeun atawa nuduhkeun anil kidbi atawa anil kadib tina bohong. Wakola sa Isak samitu nguping kami Anasan ka Anas mata geus maot sa Ibnun anak lalaki li Abi Thalhah kagungan Abi Thalhah. Fakola itu Abi Thalhah kaifa al gulam kaifa eta kumaha al gulam ari budak. Kola samu Sulem hada geus tenang naon nafasuhu napasna itu gulam. Warju jeung ngarep-ngarep kami ayakuna kana yen bukti itu abi eta ko kodistaro eta nyata tenang itu abi watona jeung nyangka itu abi anasanya na itu umu eta sodikoh anu bener. Maksudna mah tos tenang cenah napasna teh napasan mah maksudna mah ah disangka bener we ku salakina mah. Caritana nu sok upah aja dia kan. Oh, ini perang budakna gering. Ingat kene teh? Ingat. Eh, Abang Dede Anwar. Sehat, Dek? Aduh. Siga tas pasaran. Ada sana sa Adam, ada sana sa Sumba An Sabit Al Bunani. An Anas bin Malik kala itu Anas karena bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pi masirin eta tetep dina perjalanan lahu kagungan Nabi pahada tuluy ngadamel pahada tuluy ngawal saha al-hadi anu ngawal pakola sa Nabi sallallahu alaihi wasallam urpuk kudu alon anjeun ya anjasa tu he anjasa anjasa teh saha gulamna kangjeng Nabi. Waihaka cilaka anjen bil kawarir kalawan ngagiringkeun pirang-pirang anu seperti botol. Tapi lain caketruknya seperti botol atawa hejo botol lain. Maksudna seperti botol teh nu gampang peupeus, awewe teh maksudna. Hadasana sa Salam Sulaiman bin Harbin hadasana sa Hamad an Sabit an Anas wa Ayyub an Abi Kilabah an Anas radhiyallahu anhu. Anak Nabi sallallahu alaihi wasallam kana eta buktos kangjeng Nabi eta fi safari na yadina hiji lumaku wa kana sareng buktos sagulamun gulam yahdu eta ngawal itu gulam bihina kaitu nisa yukol dibahasakeun lahu kaitu gulam saha anjasah anjasah. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ruwaidaka kudu alon anjeun ya anjasah tu he anjasah saukoka ngawal anjeun atawa ngagiringkeun lamun kana meri mah lantaran ieu mah ka istri Rasul jadi ngawal. Ngawal anjen bil kawarir karena pirang-pirang perkara anu seperti botol. Kola sahabu kilabah yani nga maksud Nabi Anisa ka istri. Hadasana sa Ishak akhbaruna sahabat. Hadasana sa Hamam hadasana sa Qatadah hadasana sa Anas bin Malik kola itu Anas karena buktos lihat tetap di Nabi pikeun kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sahadin tukang ngagiringkeun onta. Menyanya tukang ngagiringkeun onta. Tukang ngagiringkeun yukolo dibahasakan lahu kaitu had naon anjasa tu anjasa wakana sarang bukti itu anjasa eta hususot alpang alus-alus nasora fakola lahu kaitu anjasa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ruwaidaka kudula launan anjen ya anjasa tu anjasa la taksir ulah mepuskan anjen al-kawariro kana pirang-pirang perkara anu seperti botol. Kola sakota dahyat nyani nga maksud Nabi doa fatan nisa kana lemahna pirang-pirang istri. Hadasana sa Musadad hadasana sa Yahya an Sumbah kola itu Sumbah hadasani sakota dah an Anas bin Malik kola itu Anas. Kana buktos
eta tetep bil Madinati di Madinah pazaun ari kaributan. Parokibat ras numpak sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parsan kana kuda li Abi Thalhah kagungan Abu Thalhah. Pakola mangka ngadawu kang jeung Nabi, "Maro'aina taningali kami min syai'in tina naon-naon wa in wajadna jeung yen eta manggihan kami hu kana itu farsun la bahron eta saperti lautan dina pada gancangna." Hadis panjang nama geus dipongkar. Oh, puting-puting nih. Aya suara aneh. Puting-puting. Masyarakat kumpul direk di teang suara eta teh. Ternyata pas di tengah perjalanan Nabi geus mulih tina suara nu eta. Dina kuda saperti kenaon? Saperti. Naon buat? Siga naon? Bakat gugancang lompatna eta kuda labahron. Caritakeun atuh saperti lautan. Babu kauli rajul aribab mertelakeun ucapanana hiji jalma li sayi pikeun hiji perkara laisa lain itu se eta bisaiin kalawan hiji perkara atawa naon-naon. Wahwa bari ari itu rajul eta yanwi nganiatan itu si rajul anau kana sanyana itu se eta laisa bihaqin lain hak atawa lain itu se eta bihaqin anu bener. Hadasana sa Muhammad bin Salam akhbaruna sa Makhlad bin Yazid akhbarona sa ibnu Jurej kola sa ibnu Shihab akhbaroni kakami sa Yahya bin Urwah yakulu itu Yahya kola sa Aisyah tu Siti Aisyah sa'alana rosa unasun pirang-pirang manusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kuhan tina masalah dukun fakola lahum ka itu unas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisu lain itu kuhan eta bisaiin kalawan hiji perkara kolu ngurucap itu unas. Ya Rasulullah, fainahum nasanyana itu kuhan yuhadisuna eta nyaragitakeun itu kuhan ahyanan sakapeung bisaiin ka bisai'i kana hiji perkara yakunu anu bukti itu se hakon eta bener. Pakola sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal kalimah ari eta kalimah minal haqqi eta tetep tina bener. Yahtopu maling hakana eta kalimah naon al jinniyu bangsa jin. Payakuru tuluy ngahariwoskeun itu jinni ha kana itu kalimah fi uduni waliyihi dina ceuli walina itu jin qarra dajaja kana saperti sora hayam jago. Payahlituna tuluy nyampuran itu jinni atawa kuhan piha dina itu kalimah aksaro kana anu leuwih loba min miati kadzbatin tina 100 kabohongan. Hiji nu bener campur 100 kabohongan. Jadi dukun mas bener heula sakali, kaditana mah bohong. Babu rafil basor ariba mertelakeun nyengkatkeun paningali ila samai ka langit wa qaulihi jeung dawuhan Allah taala afala yang dzuruna ilal ibli kayfa khuliqat kuduna mah bari ceurik kitu. Afala yang dzur kitu kuduna. Nah mangka henteu ningali aranjeun kabeh ilal ibli kana onta. Kaipa eta kumaha kulikot dijieun itu ibil. Wa ila samai jeung kana langit kaipa rupiat kumaha diluhurkeun itu sama kalawan teu make tihang. Wa tihangan geuningan langit. Wa qala sa Ayub bani Abi Mulaikah an Aisyah rufi'a ropa ngangkatkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam rasau kana sirahna Nabi ila samai ka langit. Ada sana sa Ibnu Bukair ada sana sa Alis an Uqail Ani Ibn Shihab, kola Ibn Shihab samitu ngadangu kami Aba Salamah ka Aba Salamah bin Abdirrahman. Yakulu itu Aba Salamah akhbaro nika kami saha Jabir bin Abdillah. Ana usanyana itu Jabir samia ngadangu itu Jabir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu ngadangu kangjeng Nabi. Summa fataro ani tului kendor ani tikami naun al-wahyu. Pabaina ana mangka dina waktuna ari kami amsi eta lumpang kami samitu nguping kami sautan kana hiji sora minasama iti langit paropang tu tuli ngaluhurkeun kami basori kana paningali kami ila sama ika langit faidan mangka dina nalikana kitu al malaku ari aya malaikat alladzi anu jaa datang itu malak nika kami bihiroin di guha hiro qaidun
eta anu diuk ala kursi yin dina luhurun kursi baina sama tetap antara langit wal ardi jeung bumi. Hadasana sa Ibnu Abi Maryam, hadasana saha Muhammad bin Ja'far qala itu Muhammad akhbaroni ka kami sa Syurek an Kurem. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu Abbas bitu meting kami fi baiti Maimunah di bumina Siti Maimunah wa Nabi bari ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam indaha eta tetap disandingan itu Siti Maimunah. Sanes Munah. Fala makana mangka samangsa-mangsa bukti naon sulsul lail al akhir saperti luputing anu akhir au ba'dahu atawa satengahna itu lail qa'ada tah calik Nabi fanadzara ningali Nabi ilal saila samai ka langit faqara'a teras macakeun Nabi inna fi khalqis samawat kana ayat inna fi khalqis samawat sanyana eta tetep dina ngadamel pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi waqtila fil laili jeung gonta-gantina peuting wan nahari jeung berang layatin eta yakin aya pirang-pirang ciri liulil albab pikeun pirang-pirang anu ngabogaan akal sampurna. Tak kurang ge alus meningali langit teh inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahar layatil liulil albab. Asok tara. Asok. Bahu nu katil aod ari bab bertelakeun nyoerkeun kai fil mai dina cai watini jeung dina leutak. Hadasana samusada hadasana sa Yahya an Usman bin Giyas. Hadasana sa Abu Usman an Abi Musa naosanyana itu Abi kana buktos itu Abi eta ma Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hal itin di hiji kebon min hitonil Madinah di pirang-pirang kebon Madinah. Wa fi yadin Nabi jeung eta tetep dina pandangan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam audun ari aya kai. Yadribu nyoerkeun Kangjeng Nabi bihi ku itu awad bainal ma antara cai watini jeung leutak. Paja'a mangka datang sarojulun hiji lalaki yastaftihu nyuprih mukakeun itu sirojul. Pakola sa Nabi sallallahu alaihi wasallam iftah muga mukakeun Gusti wa basir jeung muga ngabungahkeun Gusti hu ka itu rojul bil jannah kalawan surga. Fadhahabtu tuluy indit kami faidan mangka dina nalikana kitu Abu Bakrin ari aya Abu Bakar papatah tu tuluy mukakeun kami lahu pikeun itu Abu Bakar wa basar tu jeung ngabungahkeun kami huka itu Abu Bakar bil jannah kalawan surga sumas taftaha tuluy mukakeun sarujulun hiji lalaki akhirun anu sejen pakola Kangjeng Nabi iftah lahu wa basir hu bil jannah faidan mangka dina nalikana kitu Umaru ari aya Sayyidina Umar papatah tutulim mukakeun kami lahu ka Sayyidina Umar mubasyar tu jeung ngabungakeun kami huka itu Sayyidina Umar bil jannah ku surga. Suma sabda tuluy muka nyuprih mukakeun sarojulun hiji lalaki akhiruna nu sejen wa kana sareng bukti Kangjeng Nabi mutakian eta nu nyarande pajalasa teras calik Nabi faqala Nabi iftah wa basyirhu bil jannah alal balwa netepan kana cobaan. Tusibu anu keuna itu balai huka itu akhor au takun atawa bukti itu balai. Pada habtu tuli berangkat kami faidan mangka dina nalikana kitu Usman ari aya Sayidina Usman. Fabatatu tuli mukakeun kami lahu pikeun Sayidina Usman wa basyartu jeung ngabungakeun kami huka itu Usman bil jannah kalawan surga. Fahbartu tuli ngabejakeun kami huka itu Usman bil ladzi kana anu qala anu ngadawuh Kangjeung Nabi kana eta ladzi. Qala itu Usman, Allahul musta'an. Allahu ari Allah eta al musta'an anu dipenta. Penta naon cing? Penta tulung. Babu rajul ari pamertelakeun hiji jalma yan kutu. Yas kutu. Yan kutu. Anu nyoerkeun. Nyoerkeun keneh. Hay tadi nukatil awatnya nyoerkeun ku kai. Ayana yan kutu fil mudorena nyoerkeun itu si rajul asyai'a kana hiji perkara biadihi kalawan leungeuna itu si rajul fil ardi dina taneuh. Hadasana sa Muhammad bin Bashar hadasana sa Ibnu Abi Andi an Syu'bah an Sulaiman wa Mansur lain wa acur kade. An Sa'ad bin Ubaidah bin Ubaidah an Abi Abdurrahman As-Sulami an Ali radhiyallahu anhu qala itu Sayyidina Ali kuna bukti kami eta mah Nabi sarta na Kangjeung Nabi sallallahu alaihi wasallam fil janazah di hiji janazah. Pajalna terasa jadikeun Kangjeng Nabi yan kutu eta ngorehan atawa nyoerkeun Nabi al ardo kana taneuh bi audin ku kai. Pakola maka ngadawuh Kangjeng Nabi laisa teu aya. Eta mingkum ti arajan kabeh min ahadin ti hiji jalma illa waqad purigo kajaba jeung nyata diputuskeun.
Naon min makadihi tempat diukna itu man minal jannati tina surga wan nari jeung tina neraka. Pakolu maka ngarucap itu sahabat, afala natakilu naha mangka henteu tatagenan kami. Kala ngadawuh Kangjeng Nabi, imalu kudu amal aranjeun kabeh fakullun mangka arisa kabehna muyassarun eta anu digampangkeun. Fa amaman mangka napon ari jalma auto anu mere itu man wattaqo jeung takwa itu man. Al ayat. Babu takbir ari pamartelakeun takbir wa tasbih jeung tasbih inda ta'ajub dina nalika kaget. Ulah ge astagfirullah lain kitu. Tapi tasbih subhanallah. Ningali nu kasep subhanallah. Ningali nu geulis subhanallah. Hayo mah. Ningali anu naon kurang kasep astagfirullah. Ulah kitu. Hadasana sahabul yaman habarona sasuai an zuhri ani zuhri hadasat ni kakami sahindun bintil haris anna umma salama sanjana umma salama radiyallahu anha kolat itu umma salama istai kodo tos narima gugah sah nabi sallallahu alaihi wasallam pakola maka ngadabu kangjan nabi subhanallah kana lapan subhanallah ma arimada arinaon perkara unzila eta diturunkan itu umma minal khozain tina pirang-pirang gudang. Wama jeung ari naon perkara unzila eta dilungsurkeun itu umma minal fitani tina fitnah. Man sajalmana yukidu anu ngagugahkeun itu siman sawahibal hujar ka anu ngabogaan kamber yuridu ngamaksud Kangjeng Nabi bihi ku itu kaol azwajahu ka pirang-pirang bojona Kangjeng Nabi. Hatta yusallina sehingga yen salat itu jalma-jalma rubba kasiatin. Mang pirang-pirang anu make pakaian pi dunia di dunia ariyatin anu ditataranjang fil akhirati di akhirat. Loba jalma anu loba pakaianana di dunia tapi di akhirat mah ditataranjang. Wa qala Sa'ibna Abi Sawar an Ibni Abbas an Umar qala itu Umar qultu ngucap kami li Nabi kakang jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam tolakta. Tolak ta nisa'aka, tolak ta gesnalak gusti nisa'aka ka pirang-pirang bojo gusti. Kala ngadawuh Kangjeng Nabi lante, kultu ngucap kami Allahu Akbar. Kana lapan Allahu Akbar, lain cerita hayam, lain cerita daging hayam. Pangantenan teh geuning. Meunah kene daging hayam cen dipal pangantenan. Ada sana sahabul yaman akhbarana sah Su'aib an Zuhri. Wah eta mah geus remen. Sok tararame geus. Ah di masjid Geroman ku Pak Haji. Oh tara tafsirnya. Wa hadasana sa Ismail kewel. Kala sahadasani ahi dulur kami an Sulaiman an Muhammad bin Abi Antik an Ibnu Syihab an Ali bin Al-Husain an Sofiyata bintu Huyai. Itu Huyin tau. Zaujan Nabi tegasna bojona Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahbarot eta nyarioskeun itu Siti Sofia. Ho ka itu Sayyidina Ali annaha sanyana itu Siti Sofia jaat eta sumping itu Siti Sofia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek bae jama cenah Siti Sofia teh pendek iya ngan geulis dugikeun ka cenah saha teh Siti Aisyah ogenan merasa cemburu Siti Sofia. Tak ulah naon ulah era sanajan penek ahbarat nyarioskeun itu Siti Sofia huka Sayyidina Ali anasa nyana itu Siti Sofia jahat eta sumping Siti Sofia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazuru zarah itu Siti Sofia huka Kangjeng Nabi wahua bari ari Kangjeng Nabi eta mutakipun anu itikaf Nabi fil masjid di masjid fil usril gawabir dina 10 anu akhir min Ramadan tina bulan Ramadan nyepen Nabi 10 poe ka akhirna keun patahadasa tuluy cacarita itu Siti Sofia indahu disandingan Kangjeng Nabi saatan dina sawaktu minal isya'i tina waktu isya sumakoma tuluy ngadeg itu Siti Sofia tanpa libu indit atawa mulang itu Siti Sofia fakoma maka ngadeg masartana Siti Sofia sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yukol libu nganterkeun Kangjeng Nabi huha ka itu Siti Sofia
hatta idza balagot sehingga di mana-mana dugi itu Siti Sofiah babal masjid dina panto masjid alladzi anu inda maskan Ummi Salamah tetep di sandingan bumina Ummi Salamah zaujin Nabi tegasna bojo Nabi kene marong ala ngaliwat bihima ka itu Nabi sareng Siti Sofiah sarojulani dua lalaki minal ansori ti golongan ansor pasalama tuli uluk salam itu rojulani ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sumanafada tuli indit itu rojulani pakola mangka nyarita lahuma ka itu rojulani sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rislikuma netepan kana jeng-jeng naunya rintih anjen duaan innama hiya pastina hari itu Siti Sofiah eta Sofiyatu bintu Huyai Sofiah binti Huyai kola itu rojulani subhanallah ya Rasulullah wakaburo itu jengareken gede kangjeng Nabi alaihima ka itu rojulani kola ngadau kangjeng Nabi inna syaitona sanyana setan yajri eta berjalan itu setan min ibni Adam ti ibnu Adam mablagod dami dina tempat berjalan nageti wa ini jeng sanyana kami eta khositu mikasian kami ayyakdipa kana yenibakun atau nuding itu setan fi kulubikuma dina pirang-pirang hati anjen duaan bisa disangka batur gitu itu bujo kami itu babun nahyar bamertelakeun ngalarang anil khodpi tina ngetepel hadasana sa Adam hadasana sa Subah an Qatadah kola itu Qadas ta Qatadah sami itu nguping kami Uqbah bin Suhban al-Azdiyah yu hadisu nyaritakeun hadis itu Uqbah an Abadillah ibnu Mughaffal Al-Muzani kola itu Abdullah nah geus ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam anil khodab tina ngetepel wa kola sareng ada kangjeng Nabi innahu sanyana kalakuan eta layak tulu henteu maehan atawa teu bisa maehan itu khodab asoida kana boboroan wala yan kau jeung henteu ngapeskeun itu khodab al-adawa ka musuh wa inau sanyana kalakuan yafqou eta mecakeun itu yapkou eta mecakeun naon atuh tina pecak tina pecak mecakeun ya panon geuningan pecak sabeula nah pecak mecakeun itu khodab al aina kana panon wayaksiru jeung meupeuskeun itu khodab asinna kana huntu. Jadi ngan bisa nate ketepel teh lamun kana panon jadi peupeus panon teh lamun kana huntu potong atawa naon peupeus. Babul hamdi ari bamertelakeun alhamdulillah ari muji lil atisi pikeun jalma anu beresin. Hadasana sa Muhammad bin Kasir, hadasana sa Sufyan, hadasana sa Sulaiman Anas bin Malik radhiyallahu anhu kola itu Anas atau sa geus beresin sarojulani dua lalaki inda Nabi disandingkan kangjeng Nabi pas samata tuluy ngajawab Nabi ahadahuma kasalah sahijina itu rojulani walam yusamit jeung teu ngajawab Nabi al-akhor kanu sejen pakila mangka dicaritakeun lahu ka kangjeng Nabi fakola mangka ngadawuh Nabi hada ari ieu ahad eta hamida muji itu ahad Allah ka Allah wa hada jeung ari ieu akhor eta lam yahmad teu muji itu akhor Allah ka Allah dua lalaki bersin payuna Nabi bareng waci duanana teh ari nu hiji mah macakeun hamdalah alhamdulillah nu hiji di mah teu tak ku Nabi diduakeunana ngan sabeula teh ngan saurang yarhamukallah kunaon cenah Gusti henteu kana hiji deui oh si eta mah da teu maca hamdalah jadi eueuh kasunatan lamun jelma bersin deukeuteun urang tuluy teu maca hamdalah ngucapkeun yarhamukallah ulah nyahwanan ka de waci cicing we cik urang teh alha naon yarhamukallah alhamdulillah yarhamukallah itu teu kudu teu sunat nu sunat mah macakeun hamdalah yang mencakeun hamdalah kakarek dijawab babu tasmitil atis ada bab mertelakeun ngajawab anu beresin idza hamida tuh di mana-mana muji itu jalma Allah ka Allah hadasana saha Sulaiman bin Harbin hadasana saha Syu'bah anil As'as bin Sulaim kala itu As'as sami itu nguping kami Muawiyah bin Suaid
bin Muqarrin anil Barro radhiyallahu anhu qala itu Barro amaro geus marentahkeun ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bisabin kalawan 7 wa nahaj ngalarang Nabi na ka kami an sabin tina 7 amaro geus marentah Nabi na ka kami bi iadatil marid kana ngalongok jalma anu gering wa tibail janajah jeung nganterkeun janajah wa tasmitil atis jeung ngajawab jalma anu beresin wa ijabatid dai jeung nyumponan anu ngondang waradis salam jeung ngajawab salam wa nasril madlum jeung nulungan anu dizalim wa ibraril muksim jeung ngalubarkeun sumpah wa nahaj jeung geus ngalarang Nabi naka kami an sabin tina 7 an khatamiz zahab tegasna tina ali tina emas au qala atawa ngadawu kangjeung Nabi halqatid zahab atawa kang kalung tina emas wa an lubsir harir jeung tina make sutra wa dibaj jeung sutra dibaj sutra dibaj sutra kasar wa sundus jeung sutra wal sutra sundus wal mayasir jeung amparan tina sutra babu mari babertelakeun perkara yustahabu anu dipikaresep itu umma minal atos tina beresin wa ma jeung perkara yukrahu anu dimakruhkeun itu umma minatasaub tina huay wah. Hadasana sa Adam bin Abi Iyas, hadasana sa Ibnu Abi Dhibin, hadasana sa Sa'id Al-Maqburi an Abi itu Sa'id an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha sayyana kusti Allah yuhibbu eta mikaresep Allah al-utos ka anu bersin wa yakrahu jeung mika ngewa Allah at-tasawub at-tasawub kana ka jalma anu huay fa ida atosa mangka di mana-mana bersin jalma fahamida mangka muji jalma Allah ka Allah pahakun mangka eta hak ala kulli muslimin ka setiap jalma nu Islam sami'a anu nguping itu si muslim hu ka itu si jalma ayu samita kana yeun ngajawab itu muslim hu ka itu si atis wa amma tasawub anapun ari huay fa ina mahua mangka pastina ari itu tasawub eta minasyaitoni ti setan fal yarudu mangka kudu nahan jalma hu kana itu tasawub makana perkara istato'a anu kaduga itu si iman fa idza qala maka di mana-mana ngucap jalma wa kana lapad huwa disukeur hayi geuningan wa gitu dohika taseuri minhu tina eta lapad naon asyaitonu setan gua ka kuna setan teh pas nyebut huwa teh babu idza atosa ari bamertelakeun di mana-mana bersin si atis kaipa eta kumaha yusammitu yusammatu ngajawab jalma atawa atis teh atos atosnya berarti jadi atos atis mah berarti atis nu beresin anu nguping naon atos atos nih ada sana sa Malik bin Ismail kagok teh istidan ada sana sa Malik bin Ismail ada sana sa Abdul Aziz bin Abi Salamah habarana sa Abdullah bin Dinar an Abi Soleh an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu Nabi idza atosa di mana-mana bersin sadukum salasai jaranjen kabe fal yaqul maka supaya ngucap itu si Ahad alhamdulillah kana lafal alhamdulillah wal yaqul jeung supaya ngucap lahu pikeun itu si Ahad sahuhu dulurna itu si Ahad au sahibu atawa nu ngabarengan itu Ahad yarhamukallah kana lafal yarhamukallah faida qala maka di mana-mana ngucaplah huka itu ahad naon lafal yarhamukallah fal yaqul mangka ngucap itu si ahad yahdikumullah kana lafal yahdikumullah yadi muga nuduhkeun kum karanyen kabeh sallallahu gusti Allah wa yuslih jeung muga ngaluluskeun Allah balakum kana balukar aranjen kabeh babula yusamatu ariba bertelakeun ulah dijawab sal atisu jalma nu beresin idza lam yahma di mana-mana teu muji itu si atis Allah ka Allah. Ada sana sa Adam bin Abi Iyas, ada sana sa Syumbah, ada sana sa Sulaiman At-Taimi, kola itu Sulaiman. Sama itu nguping kami Anasan ka Sayyidina Anas radhiyallahu anhu yaqulu Sayyidina Anas, atau sa geus beresin sarajulani dua lalaki inda Nabi dicandingan kangjeng Nabi, pasamma tatuli ngawaler Nabi ahaduma kala salah sahijina itu rajulani, walam yusamit yang tengah waler kangjeng Nabi alakhor kanu hiji deui. Faqala sarajul, ya Rasulullah sammata geus ngawaler sebersin Gusti hada ka anu ieu walam tu samit jeung teu ngawaler bersin Gusti ni ka abdi kola ngadawuh kang jeung Nabi inna hada sanyana si ieu mahamida eta muji itu si hada Allah ka Allah walam tahmad jeung teu muji anjeun Allah ka Allah babu ida tasawaba ari bab martelakeun di mana-mana huai jalma faliyadha maka kudu nendeun itu si jalma yadahu kana leungeunna itu si jalma ala fihi dina cangkemna itu si jalma lain di ahukun kajero maksudna kieu atawa kieu
Kola ngada ukang jeung Nabi. Inna hadza sanyana ari ieu. Beh, na eta. Hadasana Sa Asim bin Ali, hadasana Sa Ibnu Abi Dzibin. An Sa'id al-Makburi an Abihi itu Sa'id an Abi Hurairah ta'ana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngada ukang jeung Nabi, innallaha ta'ala innallaha sanyana Gusti Allah yuhibbu eta mikaresep Allah al-utas ka pirang-pirang jalma nu bersin. Wa yakrahu jeung mikaresep mikange wa Allah at-tasawub kana anu huai. Fa idza antasa maka di mana-mana bersin sa'adukum salasai jaran jeung kabe wa hamidan muji itu ahadallaha ka Allah kana tabukti hakon eta bener alakul at-hakon eta hak. Karena tah bukti hakon eta hak ala kulli muslimin ka setiap jalma nu Islam sami'a anu nguping itu sikulun huka itu ahad ayakula naon ayakula yen ngucap itu sikulun lahu pikeun itu si ahad yarhamukallah kana lafadz yarhamukallah wa matasawub jeung lapon ari huai fa inama mangka fa inama huwa mangka pastina ari itu tasawub atawa tasawub eta minasyaitoni tini setan. Fa idza tasawaba mangka di mana-mana huai sadukum salasai jaranjen kabeh fal yarudu mangka kudu nolak itu si ahad hu kana itu tasawub mas tatoa salagina mampu itu si ahad fa inna hadakum nasanya salasai jaranjen kabeh eta idza tasawaba tasaaba di mana-mana huai itu si ahad dohikata suri minhuti itu ahad atawa tina itu tasawub naon asyaitonu setan kitabul istidzan wallahu a'lam bissawab bin fa'na bima lam tana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqina.